ila nuri iman kana cahaya iman. Wadakir jeung kudu ngelingan anjeun ka itu kaum bi ayamillah kana pirang-pirang nikmati Allah, nikmati bini ami tegasna pirang-pirang nikmat Allah. Dina bidali saeun itu tadkir dina pepeli ngatangalingan la ayatin eta yakin pirang-pirang ayat ciri likuli sabarin pikeun sakabeh anu loba sabar. Lapan sabar amsilah balagah mana taksir ala taati kana taat sakurin anu loba syukuran masih wajan amsilah balagah ami kana pirang-pirang nikmat. Buat kuri jeung kudu nyarioskeun Nabi Muhammad itu kala di waktu scenario sang Musa Nabi Musa di kaum Nabi Musa. Buat guru kudu ingat marane nikmat Allah kana nikmati Allah alaikum anu tetap di marane. Id anja dina waktu nyelametkeun Allah kum ka anjeun. Id kalimah harfiah idopat kana jumlah min ali Firaun ti keluarga Firaun. Ya sumu anu ngeunakeun ieu ali Firaun kum ka anjeun soal adabi kana goreng siksaan. Wa yutabihuna jeung bencit maruncitan itu ali Firaun abnaakum ka pirang-pirang anak lalaki anjeun. Al-mauludina anu dilahirkeun kabeh. Wa yastahiyuna jeung ngahirupkeun itu ali Firaun yastabkuna tegasna netepkeun ali Firaun yisaakum ka pirang-pirang awewe marane. Liqali badil kuhana karana aya sawareh kaitan dukun inna mauludan saenyana dijurukeun yuladu eta bakal dijurukeun maulud di Bani Israel ya kunu mangka bukti itu maulud teh sababa dihabi milki Firaun eta sabab ngaleungitkeun kana karajaan Firaun. Wa bidalikum jadi itu inja tegasna nyelametkeun awil adab eta nyiksa balai eta teh balai in amun tegasna pirang-pirang nikmat au ibtilaun atau pirang-pirang cocobaan mirobikum ti pangeran aranjeun adimun anu pohar. Wa itadana jeung dina waktu mere terang mere nyaho alamat tegasna masih uningkeun sarobukum pangeran aranjeun surah Allah la in sakartum yakin lamun syukuran aranjeun nikmati kana nikmati kami bitauhidi kalan tauhid wa taati jeung taat lazina eta yakin rekna mahantenan kami kum karanjeun. Walain kafartum jeung yakin lamun kubur aranjeun jahatum tegasna ngewa aranjeun animata kana iman bil kubri sabab kubur wal maksiati jeung sabab maksiat wa atap kana kubri nakal amil ajar mudayakeun bil maksiati la uadzibana yakin rek nyiksa temenan kami kum karanjeun dalam nuduhkeun alai kana itu adab
naon inna adabi sanya siksaan ti kami lasabi data yakin banget yakin buhara Wakala sunandika sa Musa dan Musa ikomnya kode Musa intak puru ku pura aranjen antum terus aranjen waman bin jalma bil ari di jero jagat jami'an bari sakabehna fa inna allaha mangka asan Allah malagodiyun eta yakin anu maha beungat teu butuh anu hakiki mangka Hamidun anu dipuji Mahmudun tiasa puji bisonihi dina padaman Allah bihim ku itu Ali Fir'aun beda kisahnya Bismillahirrahmanirrahim. Walau kodasana kalimat ieu kalimat tauhid marukepakeun kabarya berita ti Allah ayat kosos ayat cerita istilah nanti riwayat nu dicarioskeun ku Allah karena Nabi Muhammad itu mencoba sebagai historis sejarah surah Allah kan Nabi Muhammad kami geus ngutus ka Nabi Musa bi ayatina mawa mujizati kami anu sarapan teh geus dimuat samemehna diantara seperti dipasian itu bikin senjata perang melawan kaum kufar itu sebab keagungan Allah dinenali kalau Rasul dipiarang menyebarkan agama Islam bisika teter dibantu ku keagungan Allah mujizat ngaranna itu. Jadi mujizat merupakan kejadian khawarikul adat anu kebedah tina biasa sabada jadi Rasul beda jeung peristiwa nu luar ti adat Rasul can dipersegelar Rasul masalah mujizat irhas ngaranna terus ayati para nabi saat diangkat Rasul di basiran keanehan teh irhas ieu mah ayatina mujizat jadi peristiwa sabada Rasul diangkat ke Rasulan meureunna lamun keur jalan awam mah 5% kawadukan begitu kira ilmu urang rek karepan jelema ulah seberangkat tapi persiapkeun heula masalah fisik dan mental terutama masalah kekuatan itu kekuatan di Allah pasangkan itu ulah bawa strong itu ya Rasulullah diantar ku mujizat di Allah ya sekalian ngadosen ngabijajaten sok diiring ku Allah masalah mujizat itu udah juga lamun dihiaskeun mah gitu solaku ajengan anu kira-kira alumni itu nempat di pada Islam mun bisa teh istilah mun aya masyarakat anu nantang teh entong kumieu dipacok istilahna kudu siap gitu ya eta ge urang na hidupnya dimodalan ku para ulama meureun bisa semacam asror itu eta hiji gitu iri eta begitu kira-kira secara kiasi nama kamu di abad ayeuna gitu di alam ayeuna gitu yang sok kader para pemain saya mah datang Rasul mulan sampai biasa awak mampan biasa gitu bahasa itu nyata secara kiasi gitu ya sudah Rasul oke dijajah ku mujizat Allah sebab mungkin penyembah Islam mulai bes atau batur itu karena di beberapa masyarakat untuk kalah kalau kurang tidak bisa ujar ayat mah dapat jawer ya imun bisa batu nyari tak itu orang masih gede cara ngapain cara apa terus itu orang mau gedean cara ngapain kalau butuh mah itu butuh mah ulah kalau dipentingkan biaya tidak masalah urusan barometer ukuran di zaman Nabi gitu di pasar mujizat kurang mah doa gitu doa nu kawarib ku para ulama
Surah Allah Nabi Musa an ahli ka maka wayana umat aja diusir ti Israel sing ringkah kabarkan terutama dikabarkan mina dulu mati ila nur usahakeun akidah anu poek tadina kubur sing nepi ka Islam sing kaluarkeun kekafiran sing nujukan keislaman keimanan eta ajaran ti nabi ti Allah ka rasul itu jadi ngajak supaya maranehna iman ka Allah iman ka rasul saterusna wadakir umbi ayamilah elingan dari Bani Israel si ingat gitu karena pirang-pirang nikmat ti Allah nu pernah terjadi kaum Israel dina nalika kaum-kaumna dipuntaskeun ku Nabi Musa di Israel istilahnya ketika bisa narobos gitu narobos lautan wasilah mukjizat nenggalkeun itu Nabi Musa ditenggalkeun laut di lorong disebut Laut Kulzum gitu pepuntasan nepi ka Saudi gitu disebut Laut Merah ya namanya itu bahasa gitu itu peristiwa tina kejadian waktu salita di kelompokna kaum Kubar sabar berusaha hajat ka ulah dituna kaum Kubar di kelompok di dinya disebut Laut Kulzum atau Laut Merah populer ayeuna masih sapapar jeung Jeddah gitu masih itu aya di muka gitu laut eta teh ina bitalika ayatin li sobarin sakuri itu merupakan pitutur ciri pacareun pikeun sadar pengataan syukur kana nikmat inti nama di mana eling kana nikmat kudu sabar kana taat da Allah geus ngamodalan kana nikmat tauhid rububiyah sakurin anu syukuran kana maksud dekat dengan nuhunkeun di bahasa Sunda menganggungkeun yang biasa menganggungkeun dengan kalimat pangeran wa alhamdulillah ka alhamdulillah kalimat syukur bagian bisa kalau musali kami surah Allah dicariuskan ku aja Musa ka kaum anjeun udhuru nikmat alaikum marane kudu ingat kana nikmat ya Allah id anjakum nudukeun kana dobiah peristiwa waktu Allah nyelamatkeun ka marane ti keluarga Firaun jasu menakum soadam nu pernah ngeunakeun ka anjeun kana goreng siksa jadi masalah pembunuhan yang harita dan juga sebatas peperangan langsung cek kisah di jungjang itu siksa kaum Firaun mah munte iman teh leungeun dua di Italia suku Italia jadi di tuna urang batu singkat poeku tariknya penampoe itu lamun teu percaya ka maranehna teh poe jabihuna nakum jeung maranehna deui mencitan ka pirang-pirang anak lalaki aranjeun teu kapan borojol ieu hirkeun pusat instruksi atau program di pemerintah budak lalaki aranjeun di parencitan wa yastahina nisaku pirang-pirang anak lain mah dihirupkeun pangaya aturan kitu teh ieu mah sesuai kuana dukun menyerita sampai dukun menai arok gitu dari dukun mah ngaberitakeun kana peristiwa bakal datang ya takuhan atau kahin gitu adi arok mah tukang teteguh ceuk ilmu mufasir mah di jelema nu sok ngabedakeun kana kalakuan nu geus kaliwat eta arok tukang teteguh gitu namun dijelaskan ku ulama mufasir gitu dari kuhana itu jadi hiji jelema nu sok ngabedakeun kana peristiwa nu terjadi eta kahin yang sok tatarok mah cenah arok kasebut ya tahu sok membedakan ke perkara geus kaliwat eta cek dukun hasil beda ti manehna tiap nu digirukeun di Bani Israel egla laki eta jadi sabab mata kalengitkeun ka kerajaan Firaun dibedakeun ka kerajaan tapi kerajaan ngayakeun peraturan undang-undang itu tiap jam digirukeun laki aya kudu dibunuh eta di antarana yuda bihat aku atau gini ilmu pikir dijelaskan di zaman Nabi Musa buka pemajikan teh untuk terbatas hitungan itu masih hiji lalaki sari lagi bisa zaman Nabi Musa teh saat sana kurang lalaki awe loba mata pang syariatna bisa kawin
masih ngerebuki pemandikan rusuh di alam kita kata alasan tidak kejadian pembunuhan itu jadi di alam Nabi Isa terutama di alam Nabi Muhammad ayat Quran percikan itu batas maksimal Quran Nabi Muhammad paling tapi kapan kita kena mampu gitu tempat cukup di nanti kuat hiji kudu puasa kawin hayang mendapat anak patur can kaduga tadi tak akan pakai karena kudu kawin di awal kita tapi pasung ya sehingga terlalu puasa sabab yang puasa itu bakal meluluskan urusan kahayang di syariat Nabi Muhammad wabi dalikum malah untuk merupakan cocok ujian di Allah dalam mirabikum adi muka cita buharana jadi kisah dipiarangkan ke Allah karena Nabi Musa supaya kaumnya ingat karena peristiwa kalimatan di Allah mana yang singkat tasakun wa ita adana ya masih mu'alakan kalimat sambaina di zaman Nabi Musa kene dina waktu masih antara salah hukum penerapan surah Allah tak adana mana alam menanganya hukum di mau kembarkan di wartas di Allah kalimat gerwatku lain sakatum yakin menaranja syukuran bahasa syukuran di kalimat ya nikmati bitauhid karena nikmat kami usababiah tauhid wa ta'at jeung ta'at bisa terjemahkan secara kemampuan logat urang ya lamun urang dinalika diberi nikmat Allah usahakeun tauhid sing kuat Islam sing kuat gitu. Jadi tauhid bagian qalbiyah ta'at bagian syariah gitu so urang dengan nikmat sing beuki deukeut sab perlu digarap urang ilmu teh tilu hiji tauhid buat tasawuf katilu pikir ya kan digudukeun teh ieu tauhid pikeun ngalenggikeun karaguan masalah kapangeranan entong mangundai gunukeun sia di hiji Allah teh maksudna bisa bakal percaya bicara saja tauhid itu tawahada kalina adalah bentuk sandi bulan masa tauhid itu bukan mempalaga tina wahada wahid tauhidan itu banget kudu hidupkeun hiji masalah kedua di manungkeun tauhid teh sanajan aneka warna kalakuan urang ruku mawa jenis salat teh hakikat tauhidkeun lain gawe urang gawe anu hijikeun urang nyarita bahasa kumaha wae usahakeun eta teh dibahasakeun tauhid bahasa Allah sahabat Nabi Adam waktu anjeun jadi palungkeun ka dunya di daerah India gitu di daerah Saudi gitu aya lokasi tilas kapungkur Nabi Adam diantarkeun di surga kana di India jazirah Saudi itu cepina kisah masih kena ngelok jadi tempat tanah negeri kekiwari ke bahkan peti masih gurinya ayah sinar gitu yaitu tilas Nabi Adam dimusikeun ke surga tidur surga kalau punya pas ningali jagat Allah langsung masih hidayah atau wahyu masih 7.000 bahasa ya. Dengan karena kisah di kitab Bapak Rukiah ya. Jadi bahasa maka cepong Nabi Adam teh 7.000 bahasa ya. Berarti nggak usah atau langsung kasih wahyu di Allah gitu. Indonesia pan suaranya bahasa kayak gitu nasional bahasa Indonesia teh padahal aneka warna rame-rame bahasa lagi terus Allah tauhidkeun bicara urang kaina tauhid teh wa ta'at urusan Islam sebab tauhid tadi pikeun ngayakinkeun ngalinggikeun kamangmangan gitu ari masalah tasawuf mah pikeun memeres hate ulah terjadi sifat madmumah sifat nu dicolak sifat nu dihina dina kalbu leungitkeun eta ku ilmu tasawuf teh memeres hate jeung memeres kalakuan ari masalah syariah mah pikeun untuk urusan peribadahan eta perlu tilu ilmu eta yang penting di kalimat tauhid ta'at di tauhid jerona ta'at zahirna dirajinkeun ta'at Islam sabab senajan aya tauhid hatena kuat iman tapi teu ta'at kira-kira seperti hiji buah aya eusi teh cangkang orang pernah bagi buah istilah nakadu atau buah naon itu di bungkusan mungkin orang teh bari pinangan lagi malapati seperti di bungkusan jadi jadi kayaknya Islam teh bungkusan karena tauhid
Islam kuat, tauhid lebih kuat. Di situ mah orang mau cukup ingat teh kalau naikin ke Allah teh hiji iman tapi itu jeung syariat sebetulnya bikung itunya aliran bikung gitu. Tadi bikung teh sebatas istilahnya badan kalbu tapi saat teh kalau cek ilmu suluk mah jadi tauhid teh jeung syariat itu atilah itu kosong atau batilah itu batal syariatin bila atau hakikatin bila syariatin jadi batilah tuh ukur hakikat tuh tapi temen kacangkan hukum batal atau sebaliknya ayat syariat tapi itu pakai hakikat yang atilah getol sholatnya muamalatnya getol tapi hatinya kosong sama atilah tuh jadi kosong jika yang dua-dua kudu ngahiji tapi dia syukuran saya jelas saya itu antara kitab jadi syukuran teh rek tauhid yang berat karena begitu janji la jidanakum kami rek namahan rizki ke mana kalimat kalau tidak tauhid bohong tauhid sing kuat Islam sing benar Allah bakal ngebegakeun itu janji berarti biasa kartu orang sempat ke dalam hajatan itu kan hajat itu sakartu itu mau syukuran itu pakai hujat ya mau balik biasanya kalau sandi atau ajengan itu dipakai dalil ya itu ada nanti tapi lo menyokot karena tafsiran Syekh Jalalain berarti selain tinggal ngarang kitab tafsir depan mengarang kitab usul fikih termasuk jawaban-jawabannya dan mengarang ya kitab tafsir itu jadi di hati sakartun teh anu kuat tauhidna jeung kuat Islamna tauhidna mau kuat Islam jeung tauhid lajina kum yakin lebihan pangabugan bukan ku Allah gitu entah kakian gimana mengajak bin sangsara kerja mengus bener masalah tauhid nama ngahijikan kali hiji oke perilaku difokuskan bikin ngahidmah kali hiji baik ke kapar tuh tapi lamun anjeun ukuran dina hati teu tauhid jeung teu taat sampai doraka ina ada filosofi daguan deh siksa ti kami banget minimalna berenang disupport usaha rezeki secara hakikiatna di bere pirang-pirang coba di bere pirang-pirang siksa itu jauh itu tinu kanu kalam ti Allah itu Allah engkau jagat Allah engkau gudang rezeki datang gudang rezeki Allah mah sangsara masih krisis sama cangkio gitu bahkan pani bagi-bagi bisa yang biasa penta kalau ayah ngurus nah yang duit ayah ngurusnya ayah jadi kunci masing-masing ayah jadi pangkat nanya kan bener pakai proses antara populasi lah gitu masih suruhkan jadi begitu orang suruhkan kalau Allah terus mewakilkan ke malaikat anu bikin bagi masing-masing ayah bayar ayah jadi pangkat apa bekerja kalau Allah menjulukan ke malaikat mengatur usaha jadi cukup benar juru kunci atau gudang Allah mulai istilah sangsara gitu diwati modal utama ke gudang namun nyangkut karena ayat dia ibadah sing kuat tauhid sing kuat Islam insyaallah lajidanakum bakal lebih namahan soal kami ke ajen karena urusan di mata itu perlu jadi catatan yang ukuran itu nah itu urusan ekonomi tidak sulit kasih sulit bacaan dia bacaan orang gitu jadi introspeksi untuk menyalahkan kadar memahami tapi jika orang masih bukan mungkin dia jamin dia atau saja namun masih jaga iman yang takwa dapat tanah alaihi barokat yakin kami malah mungkin tidur mantap barokat tidak lagi dalam kesadaran iman Islam dia lagunya itu iman yang takwa itu dijamin cek nunggu itu cek nunggu kami jaga dari langit gaduh pengabokan namun ketika iman yang takwa nah hasil ketika kedudukan sama itu negara yang sebelum ngomong hasil modal itu masihnya cara kumaha oge ada jalan bukan kalah mah Allah menggunakan yai ku jalur ge hayang nepika ngajamin negara sukses atau pemerintahan nepika masyarakat nepika benar da kurang sanajan aya kawan cara ti dijalankeun aya modal pokok tauhid yang taat dilaksanakeun Allah teh mau ngasih jaminan ieu ti jaminan ieu sakartun di tauhid taat nomor kedua pemahaman
kemudian kita mikaman ayat kalimat itu menjaga sebulan kan nikmat itu hakikatnya sarojeng nalian kan itu akan nikmat itu. Kalau sebaliknya orang tersyukuran kan nikmat sarojeng ngelangkaran nikmat itu. Nah kita semoga tapi itu kita sarukan sarojeng dicoplakan dilanan gitu. Tapi sebaliknya orang terbuka pangboga yang kita sarukan kita saruan nalian kan nikmat mata Rasul Israel hadisnya an ikma bijaya yati mabil gaib nuna pesa keluarga mungkin udah bakal datang kita Rasul itu. Namun kalau itu dekat terangan itu bakal disulitkan so kemudian saya Ibnu Atul kalimatnya man lam yaskuri ni'man faqad ta'arada bi zawliha wa man syakaraha faqad qaya bi qaliha saja manusia tersyukuran karena nikmat hakikatnya sarojeng ngaleungikeun ka eta nikmat. Tapi sebaliknya zaman syukuran karena nikmat qaya da sarojeng ngalian eta nikmat asing pageuh nu jauh didatangkeun. Ina ada bila sadwa qala Musa Nabi Musa ngadawuh intakuru ieu ina lamun kalimat sakuin barang terjadi saat eta iku lawa aya kuin lamun kulawa mah jadi khayalan anu mah terjadi. Maksud Allah lamun marane jalma antum wa man bila jami'an kabeh sadunya kupur sadaya kupur fa inna Allah lagoniyun Allah mah betul-betul kumarane baik ku makarab sugan mata kuntungkeun iman malaikat kami tepuk dalam mata Allah butuh puja mengharidam para rasul malimuatan Nabi Adam berhidang para rasul sekian ratus para hidang mun Allah butuh hidang jelema malimuatan dan